Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Budi, kira kan itu pengalamannya kan mungkin lah KPK anu sok obrol sepunya nganyi no kar itu. Saya pernah diomongan manehna haji, cenah nyebutkeun anjing teh haram. Buru-buru asa kudu sahadat deui cenah. Itu mangga. Oke. Al musbit yatlubu dalil. Aina tetepkeun hiji persoalan teh kudu jelas alasanna. Kunaon gagaro ateu? Kunaon haus? Kunaon minum haus? Kunaon lapar? Ya dahar. Tiga tadi diterangkan lah, nah sholat kudu kosor keur sapar, nah boleh tayamum karena lagi sapar. Alasan, tasi haji, eta kudu boga alasan. Di mana dalilna nyebut anjing haram? Nah anjing mandi cabaknya dan naon, nu najis mah mulutna. Saya kan di hater di YouTube, saya bita nyang anjing cenah gagana teh. Jeung kasar cenah, ai anjing lemesna naon? Sok, saya rek nanya. Anjing lemesna naon? Sorry bray, gogog mah sorana, gogog. Urang kapangi jawabannya yang di tangan mah, anjing mah lemesna di amplas. Nah, kalau gawe siapa yang ngamplas anjing? Ayo orang konversi mang, karena hukum alkohol. Alkohol haram, teh mun diinum, jadi parfum halal, haram tuh. Sama konengnya bisa haram, mang menang maok mah. Ya, jadi riwahnya, mata wajib ngaji teh. Tong tergesa-gesa ngakam yang jelema teh. Ayo jelema pake Harley, urang budak trail, disusu ku Harley. Boga Harley teh anjing. Kebaturan teh boga Harley teh. Doakeun sia sing nabrak. Emang boga Harley mana unggul? Luka tilu boga Harley teh. Nabrak tiang doa di ijabah, doa di perjalanan teh. Turun budak trail tiluan. Si aing teu sombong emang boga Harley mana unggul ba? Sana sombong ah bade tumaros di mana remna jadi aing. Ternyata Harley menanginya. Tapi jangan si Haji teh, can apaleun ji haram lah mana nyebut anjing. Lamun nyebut anjing haram, Quran ge menyebut itu. Kan ayat 7 binatang yang diumpamakan manusia, salah satunya kal-kal seperti anjing. Cekak Al-Quran anjing-anjing we. Jadi tuna sakitu, wantun gale tu wantun lah gale. Aing mah teu ngabatikeun. Cek Al-Quran anjingnya anjing we. Nya. Itu kan ayah budak pang adan carekan haram tu nyebut anjing di masjid berdeh aja nanti kan di ayah budak pang biasanya nyanyi gitu-gitu ya start pakai tiang di adan cedak anjing anjingnya keluar masjid nu biasa kosong ke pinu gulung montrok lurah datang bin mas ayah kan nyebut anjing di masjid tong mau gak saya tuh pak itu jelo mana di jelo ayo berah itu lurah montrok ngamak aing paling anjing-anjing aing jending bapak mah ku adan mah tuh datang saya ku anjing mah datang ya sarga anjingan tuh kan anjing tak boleh ya jadi kalau memang balap lah kalah GPRS gaspar resleting mantak sing rajin ngajina kan ulah sok ngahukuman batu jadi malikna ka urang belum tentu dihukuman teh bener salah bisa jadi urang nu salah nu ngahukuman contoh urang di pom bensin udah aku dua motor jing yang motor ya mah usul aing bahala soal nyalip di hareu naon bau ane ah itu tetehna ka kantun di aing merah lo minum tadi menang aja dia sok jadi hati ke LX disusul ku LX King jing udah di pom bensin si kadut benang iya motor anda kuat udah itu ngebutnya di dia ini wilayah baru dak urang sini guru terus ngebut ah daripada ena motor jadi mulas kita jelong ya setelah lo bagiannya tinggi itu jadi emang tak karunya dia balad ya kubluk iya ya.